Jangan dengarkan apa kata mereka. Aku akan menjagamu. Hejo ngemplok pamandangan, mapai gunung pilemburan, luhur langit katelahna. Assalamualaikum, selamat pagi, salam sukses dan sejahtera selalu untuk semuanya. Tetap semangat di pagi hari ini, semoga semuanya ada dalam kebahagiaan kesuksesan. Nah, warga Tasik Selatan, kali ini kita akan berjalan-jalan ke sebuah persawahan yang berada di wilayah utara Perum Nangela, Kota Tasikmalaya. Iwari anjeun di mana, poho kalembur sorangan di dieu kuring ngantosan miharep anjeun maturan di dieu. Duh, getolan kitu si bapak bade naon eta nyacar, Pak? Oh, muhun muhun muhun. Jalan-jalan, abi mah paspor dah hoyong. Kalau dinten minggon nih, Pak. Mohon. Ya, Pak. Nah, sebentar lagi kita akan sampai ya ke persawahan yang berada di Desa Cigantang, dan kita harus naik. Ini ada bukit sedikit ya, ternyata ada bukit-bukitnya juga di sini. Walaupun banyak yang datarnya, oh sangat segar sekali ya, cuaca di pagi hari ini memang sangat menakjubkan. Segar. Pagi hari ini kita akan berjalan-jalan di sebuah persawahan. Persawahan itu berada di wilayah sebelah utara Perum Nangela, Kota Tasikmalaya, dan persawahan di sini sangat menakjubkan sekali. Oh, kelihatannya soalnya tidak pernah kekurangan air di sini. Coba irigasinya juga sangat mantap sekali. Kita berjalan-jalan sambil menghirup udara segar di pagi hari ini. Sangat mantap sekali, dan di depan kita ada ibu-ibu yang lagi ngeramet. Dan sambil berjalan kita terus menelusuri persawahan yang berada di sebelah utara Perum Nangela, Kota Tasikmalaya. Ternyata di sini di sebelah utara Perum Nangela persawahannya juga luas sekali dan sangat subur. Dan di depan kita ada ibu-ibu yang lagi ngeramet, kita coba tanya nih. Wah, ternyata belutnya di sini Kang Usun banyak. Wah, langlayangan ya, Cek. Soalnya kamari mani kuat, iya. Ari nu moro langlayangan teh mani kuat teu ningali tincakeunnya, Cek. Eta ningali barudak. Mangka engke ge aya deui, Cek. Engke langsung ageng. Rarajin si Ece. Ah, pamit oge atuh nu bapak kumaha? Nah, da sami sadayana ge, Cek, atuh. Da sami mah sadayana ge. Abi geura buburuh atuh mah sami. Ari mah ti mana? Ieu Ece, Ece. Oh, ti Genteng sumuhun. Abi mah ti Taspen ngan kalarasan gaduh wargi di dieu. Taspen di ditu di Jalan Insinyur Haji Juanda nih. Jalan-jalan ka dieu muhun kalaresan. Muhun, Mak. Hoyong jalan-jalan di ten Mingon, Mak. Tah nu kieu nu barokah mah. Sok mah soalna muhun, Mak, ayeuna ayeuna seueur rejeki oge kanggo naon teu barokah. Ieu mah kesang anu murni we, ieu mah teu aya kacampuran ti nu sanes, Mak. Sumuhun mah soalna harta mah titipan atuh sadayana ge da da sok sanajan anu seueur mobil gitu dicanak mah atuh. Mung anger we geuningan ku boehnya. Amal pami gaduh, pami teu gaduh mah kumaha. Yos bade ngiring videoan ka dieu mah ka saung deh, sae saungna ye. Si Ece nu kieu ya anu bahagia mah. Muhun sok teu teu mikir beban ieu mah. Kararieu mah ceu. Aslina. Ari uwih we. Ari uwih mah riweuh di bumi. Muhun sa. Di hawu. Bapak ngawulaan eta nu anak-anak. Di palih mana bumi mah? Lumayan amis bagikeun ye. Tah aya sabaraha? Ya naon masyarakat oleh ale-ale teh lumayan sami-sami. Eta ale kamu ale-ale mah tiluanan cekap dat. Bahkan abi mah sok resep pami di bumi kitu aya hawu kitu teh. Di palih mana? Sok resep aya hawu-hawu kitu teh abi mah. Abi mah da ku hawu ta ieu ieu. Aya. Abi mah keur mah abi mah soak ku gas teh. Muhun. Abi mah pokok sok alami nu kitu mah ceu. Di palih mana ece teh di dinya? Oh, Genteng. Genteng Desa Cigantang. Desa Cigantang. Tadi hoyong ka bumi amangan. Iraha iraha. Ada pami naroskeun di dieu bisa. Da hoyong atuh mah kana hawu nu kitu. Nya nu anu lemur eta mah. Muhun teh ngagawok ieu geuningan. Ulungan suluhna. Kelurahan Cigantang ieu teh mah. Kelurahan. Ye, geus potong isin-isin mah sok. Insya Allah bade hari bade menjelang boboran. Sing aya dina kasuksesan sok sanajan teu gaduh naon-naon urang sadayana sing sing damang abi mah didoakeun sadayana sing bahagia dunia sareng akhirat ceu nya nya. Hayu mangga. Aduh ieu. Ah, entong henteu abi mah. Sami. Matiti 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 pokona abi kadinya insyaallah mah. Ieu mah di kantun heula mah. Nah, barusan ketemu yang ibu-ibu lagi ngeramet katanya. Sangat mengharukan sekali. Memang kesederhanaan ibu-ibu ini masih tetap alami dan bahagia itu tidak kita harus punya segalanya. Ternyata bahagia itu ada di dalam diri kita juga. Warga Tasik Selatan. Soalnya di rumahnya tidak pernah pakai kompor gas katanya, pakai hawu. Tapi sangat enak juga pasakan di dalam kompor itu. Oke, mungkin sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini dan terima kasih banyak yang selalu tetap setia menonton channelnya Tasik Selatan. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.